Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daramang ece? Alhamdulillah. Abah damang abah? Emak aki-aki nganti lu jajar di pangharep nak. Tapi resep keningan ningali emang bi sumping kai tempat beri ngupingkan pangawasan. Atau mudah-mudahan rezekina sing barokah. Rezekina berlimpah ruah. Anu can kabeuli bisa kabeuli sawah. Pergi haji ngabring angkat ka Mekah. Mah hoyong ka Mekah mah. Geus boga duitna. Oh. Arek ngojay meureun. Mudah-mudahan sing nasib jaroh ka Mekah sareng Madinah. Amin. Nu hadir di pangaosan bari pagigir-gigir tepatanya ku abdi doakeun anu baroga hutang sing lalunas hutangna. Anu pangkeuceungna panggedena hutangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian lama engkau menunggu untuk kedatanganku. Bukankah aku telah berjanji kita jumpa di sini ku datang. Kini ku datang padamu, sambutlah kedatanganku. Tepuk tangannya mana? Enak keprok persis taman kanak-kanak. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Wa ba'da tahiyya qala ta'ala fi ayatihil karimah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Meni leuleus. Ngupingkeun pangaosan walaupun gak paham dapat pahala. Amin. Ditambih deui pahalana eceu pami aya nu ngaos diwaler ku kalimat thayyibah Allah leres teu Bu. Aya nu shalawat diwalerna sallallahu alaihi. Pami aya nu ngaos diwaler Allah nu shalawat diwaler sallallahu alaihi lamun aya sinden ti Karawang nembang karat dijawab tobat. Ya piraku aya sinden nembang dijawab alo. Omong lamun sinden geus nyanyi do mending ngagorowok. Ngahiliwir angin bijil dinatung. Cuk si emak teh tobat, ku nonton teh tetep mah hitu. Ayo meh semangat, meh kompak aja, ku ambil di komandoan, bah padangan abdi ngepel eureun, can ngepel teraskeun, satuju? Cobian heula, Allah, yo. Up, geus tong panjang ting. Karunya aki-aki bisi ngapun. Rabbana hablana min azwajina. Wadzurriyatina qurrata a'yun waj'alna kapaksa waj'alna waj'alna lil muttaqina imama. Terus can ngepeu nyangges atuh eungap mun dimaksakeun teraskeun ngaosna bah teraskeun. Oke. Sadaqallahul azim. Allahumma ij'al hadza jama'an marhuma. Amin. Engke ngadoa mah aloh we aloh. Wa tafarruqu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amin ya rabbal. Nadah punten sate acana ka para kiai, alim ulama, asati dan ustazah.
Para pimpinan majlis taklim yang gak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat. Mudah-mudahan guru-guru orang sadina dipasihan kesehatan. Amin. Wabil khusus sohibul ben, sohibul hajat, sohibul wasilah, juga bisa dikatakan sohibul gara-gara. Sebab kunaon mang bi pamit aya wasilah ti keluarga besar Bapak Endang sareng Ibu Ika Sutika, arek naon orang ngedluk di tempat bade ngupikeun pangaosan leres teu. Yang alhamdulillah telah menghitankan putra na urang doakeun. Mudah-mudahan putra-putrana sing jantan putra-putra anu soleh. Ya Robbal. Tehilap ka para aparatur pemerintah aya kuna aya. Anu mana? Ada geuning geus aki-aki. Urang doakeun atuh ena jadi kuwe enjing mah jadi camat. Amin. Dari camat jadi bupati. Amin, Bu. Kagok paku lah tong jadi bupati hungkul kan jadi presiden. Aduh, paku desa Cimandul desa Gunung Manik jadi presiden, Keneng Ajijah jadi menteri desa tertinggal. Orang ketinggalin, wah. Mudah-mudahan kita punya aparatur pemerintah yang amanah. Tehilap ka para sesepuh-sesepuhna, karuhun-karuhuna, jeung dedemit-dedemitna. Kiraku jadi miti dia. Alhamdulillah pendak mangbi, iya neng aji jahat iya, gelis nte. Nyepir aku kasep mah. Ningali cina neng aji jahat sok ayah di aksi Indo. Dengan dukungan caranya ketik aksi spasi Azizah kirim ke. Oh gak SMS nte? SMS nte? Oh pantesan orang kasenggol. Tapi alhamdulillah ada hikmahna patepang serang ibu-ibu di dieu tah kitu euceuk. Di mana aya uleman pangajian sumping daripada imah lalieun, leres teu? Perlu bapak-bapak ketahui ibu-ibu teh loba beulian jeung bayareun, leres teu, Bu? Komo ibu-ibu mah tukangan ngaji atuh Gusti. Aing mah kenceng abang ngajuk teh ngajuk, ngajuk. Mata ngaji oge keur neangan doa. Ipin aku keren aja dengan duit mah ici. Da ustazah ge sok butuh dukungan atuh mun teu sopan. Mama duit, duit. Matak mampang mempeng mah sumping ka pangaosan jadi ajang tali silaturahmi. Abi pendak sareng emang bi di dieu euceuk. Urang teh kudu rajin silaturahmi meh panjang umur loba dulur. Ya mah duit weceng duit pikiran teh. Lah neng Ajijah mah kumaha teu mikiran duit emang kunaon sih isukan sok datang ka imah saha emok oh seserian dugi emok ieu ka Gunung Manik poe Senen emok poe Salasa emok poe Nonde euceuk Rebo cenah ieu mah korban bang emok sih geuna ieu mah mane setia teh paku deuh saya berjanji ya. Aduh mani keprok. Ibu-ibu anu sok emok mah kudu dicek. Cekelan leungeuna bawa ka pangajian Gusti. Si Eceu mah dicekek, dicekek. Ke batur pae. Alhamdulillah dalam rangka tasyakur bin nikmah wali matul khitan. Abah tinggalin wahajat masa garupi diayakeun pake nyawa ten. Nyawa pang. Mencit dom. Mencit sap. Mencit anu gen. Anu gedut teh dipencit ya. Ya Allah, lain teu boga duit pandang teh arek ngondang jaipongan. Lain teu mampu arek ngondang organ tunggal, tapi beliau mampu memilih dan memilah mana yang banyak maslahatnya dibanding madorot. Makanya diayakeun pangao, pangaji dengan harapan urang ngadoakeun putra-putra sing janten putra-putra anu soleh. Amin. Sebab namanya anak tuh amanah, leres teu bah. Ada orang rumah tangga 10-20 tahun mi telipasihan putra ampe istrinya bilang sama suaminya 10 tahun sudah kita berumah tangga tapi belum juga mendapatkan. Dijawab ku carogena teh jangan bersedih jangan berduka. Mohon padanya dalam ber ada bah 10-20 tahun susah gak punya anak tapi ada juga baru akan nikah penting gak ngaburujulkan anak.
Yang namanya anak nih amanah, kita orang tua gaduh tanggung jawab. Ece, naonu kahiji ayuh sina ismahu iza ulid dipasihan nami anu sae insya. Pasihan nami tenu aya artina abah, tongkos di Karawang. Mentang-mentang seur pabrik, keturut murni kos orang Cina. Siapa nama anaknya neng? Linglung. Eta budak liur weh jenate. Pantesan enak pakai celana isukan itu. Ah ajijah urang mah kudu gaul. Siapa nama anakna? Hernia. Oh. Hernia cek orang kota, cek orang lembur mah burut. Itu budak cacingan. Wah gitu. Tapi gak usah so eksklusif. Ajijah urang mah kudu Arab. Ah manggil lagi aki ukti kudu Arab. Emang siapa nama anaknya? Ijroil. Ah siap. Ijroil. Atau bapaknya kegering. Pak Ijroil datang. Nah gue pak modar. Ini anak kenapa mak susah dibilangin. Ini anak kenapa penyakitan baik. Karena nama adalah sebuah doa. Yang kedua valiohsin ada bahu. Berikan didikan yang baik di hitan dalam rangka menjadikan ia putra. Sehingga jantan putra anu soleh. Amin. Sebab pun tenba. Zaman kiwari anak-anak tidak dibekali dengan ilmu agama. Gusti hati menjerit. Kata aki-aki apalun gitu. Zaman kiwari ya Allah mah budak teh ya Allah pakai celana pondok. Mending lamun gelis mah ici lobo goreng jengkolan. Ditinggalikeun ku paku dosa henteu ditempo mu bajir. Eta si ici peting-peting lompatan entu ua ditanya ku paku arek kamana mana ici olahraga paku. Arek naon si olahraga ih biar jantung urang sehat. Cek si Ici lah kata paku jantung mana sehat sih jantung urang deg-degan. Ya Allah bu. Bu. Abi kantos ngawas ka pau. Non? Pawuyan non namanya teh. Pawuyan ya mah. Pangawuyan. Tah etalah pokok nama. Ma ya Allah eta budak ketawang sawah pinu. Si Sarkim yang si Odah kerbobogohan. Tangan darling, tanu modar teh eling. Bobogohan nyeklan gitar ece. Nah, bobogohan mah nyeklan gitar ya, Bang. Kira ku bobogohan nyeklan genjring. Emak lika nyima gadir. Nyanyi si Sarkim mah tetap. Demi cintaku padamu, ye. Ke gunung pun ikut denganmu walaupun harus ku seberang laut dan bara gombal. Si mama mau lohok, mau lagu naon cina tuh. Diteruskan deh ku si Sarkim teh. Bulan madu di awan biru. Tiada yang mengganggu. Dijawab ku si Odah. Bubuy. Oh gudingan kah bubuy bu. Ternyata udah gak tahan. Senggol-senggolan. Mentakan tos teu aneh ece zaman kiwari nikah nembe 2 bulan geus kurunuh 8 bulan. Nauzubillahi min. Sing waspaos nya biasanya ibu-ibu nih punya anak perawan aya nu nganjang Gusti meuli bangga anak urang mah geus laku. Tu kamari ge taun baruan jeung kabogohna kamana tu mak ka Curug. Eta budak balik ti Curug saminggu 2 minggu. Dibelaan ku abahna teh moal salah mah asup angin Curug. Tu beres-beres eceu eta budak teu rambu we dibawa ka bidan telat 2 bulan. Nauzubillahi min. Handaknya nih kita kapok membiarkan anak-anak dalam berbuat dosa. Kapok membiarkan anak-anak dalam berbuat maksiat. Apabila sudah kapok jera handaknya tobat ka Gusti Allah Subhanahu. Bukan kapok dalam bercinta. Kita enggak boleh kapok dalam bercinta, Pak, tapi kapok jera dalam berbuat dosa. Di aki-aki kaberangan dek ngawer teh ye. Nuhun ba. Lain tak tadi atuh. Aduh neng disawer. Apa ikhlas ngawer na? Abdi mah isin disawer tara biasa pak. Tara biasa sakieu. Ini saya sisihkan untuk pembangunan pondok pesantren Sirojul Qori. Mudah-mudahan manfaat. Amin. Enggak setelah pokoknya kadir, bisa dicokok ke tukang sound system. Ibu, Wios, ngaosna ngangge musik. Boleh pakai lagu, boleh. Pilih aya nu panatik, we diharamkeun. Mak, lamun seni diharamkeun, lagu diharamkeun, ngenahun moal. Moal, boro-boro muka baso. Muka baso, musabako.
ngimaman tuh bah di musolah tong di laguan dan diharamkeun. Moal ngeunaheun ieu. Cobian weh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikul middin. Iya karena budaya iya karena stain. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cek makmumnya amin. Dengan seni hidup lebih indah, dengan iman hidup lebih terarah. Cok digacok kali gacok. Cocok, yang penting isi lagunya tidak dampak lupa kepada Allah Subhanahu. Seperti yang dikhawatirkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Sulam. Urang mah kieu we euceung ngaosna. Hoyong nyanyi hayu, hoyong seuri entong ditahan. Kenahan seuri gogondukeun sagede helm. Alhamdulillah, mah capek tuh, Mak. Capek tuh. Nya neng nu capek mah. Gek diuk cangkul. Alhamdulillah. Mak eutelanya mak. Kamari ngaos ka Kuningan di pasihan teh cai bodas si pakuwu. Alhamdulillah ka Gunung Manik mah di pasihan cai enteh. Eutela ah bismillah. Bening loba gulaan. Doakeun abi sing sehat. Sing panjang yuswana. Abah neng ajijah teh kedahna teu ngaos ka talaga dinten ayeuna teh. Kedah nama ngaos teh kam laboh Aceh, ngan ku sabab unu ngondang. Nyek daun jauh-jauh ke Aceh unu ngondang. Alhamdulillah bu, ibu. Nitip abdima al-ummu madrasatul ula, ibu pendidik yang utama, suamina usaha, suami eker dagang, mak gelar sajadah menta ka Gusti Allah, Robbana. Hablana, imangan atina we atina. Gus ini mah tunggir nawe atuh. Kemudian atina, atina. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Minta doa biar punya anak yang soleh-soleha insya. Beres tetepan salaki datang senyum. Ima salaki datang bibir handak kakenca. Bibir luhur kakak tuhu. Ngan menyon bibirna. Lah neng Ajija senyum-senyum tengkewe lamun salaki datang bawa duit karak ngalendet deh papa mau emam dulu apa bobo dulu. Sarua salaki nengke oguan mak bawa ke duit mak emang emam sama apa sih? Sama semur etol semur jengkol gitu bu biar mesra sama suami entong eleh jeung bobogohan. Neng Ajija di jalan alun-alun Maja ningali murang kalih mah bobogohan naik motor Gusti meni nangkon ujung kabogohna daguna ge ngemplek ujung kabogohna cek abi teh lah geus kawin mah moal kitu ieu moal ditepercayaeun ibu jeung bapa ondangan naik motornya ibu antel we ka tongkong si bapa naon cek si bapa teh ka dituan saeutih ibu ditikungan ragrag ge moal karasaeun ieu. Nanti nyampe tempat hajat kerak sadar, oh kemana pemajikan orang gus. Ya Allah bu, ibu, ibu cinta sama suami ibu, cinta sama suami ibu, bapak cinta ke istri bapak. Tuhan terjawab. Ibu cinta sama suami ibu, bapak cinta ke istri bapak. Entuh, awal rumah tangga memani mesranya mak, katajong, saeutik, ayang, atit, enggak doh. Ngkewe puluhan tahun rumah tangga kata jong atuh dulu kumata sia. Ibu ge sebelum nikah mah do kuat tahan hitu 3 jam. Nah geus rumah tangga pamajikan salaki keur nonton TV pamajikan lewat Gusti prak brak bret brot brak bret brot. Ieu kenal pot lewat cek salaki ya Allah cium tangan kacaroge bulak-balik osok ce. Osok iraha mah? Tu lebaran. Setahun sekali bah. Pamitos Jumatan si emak cium tangan teu. Pamitos Jumatan si emak cium tangan teu. Cok si emak teh kumarek cium tangan Ajijah bapana geus henteu Jumatan. Mentakan namun si bapa tedikeun ka masjid gantian emak nu ka masjid. Eta mukena berikeun ka si bapa. Ke si bapa arek salat emu kena aya kumisan nah mirip kura-kura ninja. Ya Allah, tatap caroge penuh dengan cinta sama pahalanya kayak kita ngelihat Ka'bah. Amin. Allah nurunin 60 rahmat buat yang lihat Ka'bah doang. Belum yang sholat, belum yang tawaf sekeliling Ka'bah. Emak hoyong ke Mekah can boga duit tong jauh-jauh. Tatap caroge emak. Komo lamun salakina sarua jeung Ka'bah. Oh hidden.
Atau papa, papa hidung ya mama mama, I love you, you love me, yap milu you, I belong to you, you belong to me, I am you, pa belong belong. Alhamdulillah, saya diijazah kupun Rama. Karena perlu bapak ibu ketahui, saya ini putri dari bapak saya. Oh nyahu. Putrina Ki Haji Obay Sobarnas. Neng, wartoskeun ka jamaah, siapa tahu bisa diambil pelajaran. Kunaon pak, aya hiji jalmi usahana bangkrut, pamajikanana cemberut, hoyong usaha, teboga modal, pengen pinjem, gak ada yang percaya. Akhirnya orang itu putus harapan, pakuwu datang ke hiji dukun, pengen jadi orang sakti, mandraguna, totosane, bojane kulit, dibejakeun ku dukun teh yeuh lamun hayang beunghar datang ka hiji kebon. Engke di kebon amprok jeung jin, eta jin bakal mere maneh ka beungharan. Datang tu orang ka satu kebon, amprok jeung jin, ngagagak eta jin mah. Aya naon RT? Ayo Pak RT na. Hayang beunghar jin, naon cek jin teh kaget. Ana ningali. Boro-boro RT maneh hayang beunghar aing geus tegableg imah-imah acan. Sare di kebun, teboga bantal, teboga kasur. Gak puas pak, malah pergi ke salah satu stasiun TV pengen dirukyah. Wih, ini macam itu bisa usaha aja karena ayah 7 jin bersemayam dalam dirinya. Ha? 7 jin, bu dirukyah jin ke hiji, jin ke genep keluar kabeh. Sisa hiji jin hesek tedekin keluar, gedengan tedekin keluar. Ternyata 6 jin yang udah dirukyah berbondong-bondong datang lagi. Lah kok datang lagi, ngabejaan dukun percuma ngajajampe. Emang kunaon sih jin etama budek. Gak ada jin yang sakti mak, celanana we diinjem, mual ngambek iu. Celana jin, ya pada loading. Tapi jangan kita menyepelekan karena mereka sama-sama makhluk Allah subhanahu. Artinya apa, walaupun susah dina rumah tangga, susah dina ekonomi, jangan sampai berpindah, bergeser akidah kita, tetap yakin ka Gusti Allah subhanahu. Hoyong hajat dikabul, urusan dimudahkan, seurkeun tawasul, utamina sholawat ke kanjeng Nabi. Atuh orang sholawatan yuk, yuk, kemana? Ma hoyong sholawat lagu naon emak, ah oplosan. Anya moal bisa, enak rupa-rupa kopaku sholawatan teh Muhammadun, eta Muhammadun, Muhammadun Nabiuna iwape. Sakumaha orang tua boga anak penyanyi emang bakal ngomong neng. Engke lamun bapak sakaratul maut panggenikeun barang tilu lagu we nya neng. Anu kahiji alamat palsu. Anu kadua sambalado. Enggak ada semua lagi pengen dingajikeun kudu jadi anak terus temu. Makanya pun tentanamkan ilmu agama kepada anak-anak kita insya. Sebab anak soleh geus pasti pinter tapi anak pinter belum tentu soleh. Betul betul. Anak soleh mah yuk, emak gering, abah gering, ngabring dibawa ke dokter. Tah budak soleh, tapi nukumah budak pinter. Emak kena batuk pilek hungkul, buru-buru sawah kebon dijual. Eta mah harta warisan, betul apa betul? Saya mau nanya nih, emak bi sebagai orang tua bisa melikin sawah jeker anak, bisa melikin kebon jeker anak, anak bisa mau melikin sawah jeker kolot? Mau, boro-boro melikin sawah yang ajija. Anterkeun we tilu karung bea sabulan sakali ka imah kolot pernah henteu? Tuh, loba teuing bah tilu karung mah. Atuh kueh we kueh iraha dianterkeunana? Tuh lebaran. Sataun sakalinya pak datang mudik. Likum, likum, salam. Neng mawa kueh jeker emak. Kueh naon eta neng, kueh rangginang jeung akar kalapa. Gusti, emang kesini ini awa huntuan. Dibere akar kalapa. Atau di ke-40 peting karena kacatruk tak akar kalapa. Naon cek indungna teh emang mana boga kue tuh jang. Kolot mah henteu dibere oge teu deukeun menta leres tebu. Simpen di dapur neng. Pak eta budak ka dapur ningali pandaringan. Ngajerit apa pandaringan. Mak, mak. Kunaon neng. Iya beas meni loba. Oh nya bapak mana yang ngadesel. Kunaon sih teu boga beas henteu. Nya cokot atuh tilu gantang mah tuh kolot. Urang mah nganterkeun sakeler leutik rangina ngarampok tilu gantang beas di rumah kolot eta. Betul apa betul? Tuh perjuangan orang tua mah luar biasa. Leres teh ce. Seorang ibu 9 bulan 10 hari mengandung aya laguna ge ibu. Wanita yang mulia derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung. Eta mengandung lagi.
Tuh 11 aja tanah. Jang, indung mana teh mabok wae. Sabulan, dua bulan, papa. Mama hoyong nu hasum-hasum atuh. Keheula atuh mah, papa jangan heula ucing. Pah, mama hoyong ngayunan, ih di mana mah tuh di luhureun tower. Kasetrum aja teh. Sabulan, dua bulan mabok wae. Mau melahirkan pilihan cuma dua, kalau enggak hidup, mati. Selesai dilahirkan di candaku bapak nak jang, di azanan, di komatan, langsung di papangku. Anak raja, anak raja, anak raja, anak raja. Gusti tukang cilok padahal bapak na eta. Raja cilok meren. Mual iya bah disebut anak tukang cilok, anak tukang cilok. Mual disebut lagi anak raja, leres tuh. Endang katep, endang katep, endang katep, endang katep. Gusti budak na hidung. Kasep-kasep na iya. Enggak ada tuh orang tua ngejelekin anak, leres tuh bu. Ada juga anak ngejelekin orang tua, betul apa betul? Makanya kata Nabi celaka, celaka, celaka. Engkau yang masih punya orang tua tapi tidak bisa masuk surga lantaran tidak bisa bakti kanu janten idung jeung. Atau oleh karenanya sebagai tanda cinta Neng Ajijah hoyong aya duaan. Nih kapayun tuh anu pakai baju biru, pakai jilbab biru nyempol udah tergigir ta. Kadieu mah ayo mah, kadieu mana ta? Di pengker ker moloho kuai. Kadia mi ayo, kaya menang hadiah. Terus ya, terus. Belakang. Nah, itu samping Nia. Kadia mi, ayo kaya menang hadiah. Ayo. Ayah hiji, Ali mana di pengker atuh. Di belakangnya, belakang. Tiasa, kadia mi, ayo kaya menang hadiah. Ayo. Kersate. Dipayun ya. Depannya. Lagi. Nah, ayo mi. Ayo ke menang hadiah, ayo. Ayo. Nah, menang ayo si Andin sudah datang. Ayo enggal. Enggal kadieu siapa yang mau dapat uang? Haok ku teh aja jadi pasihan. Kadieu mina. Tiasa. Tah aya deuk keprok atuh si Andin datang. Yang nolak nyesel we kapayun teu kapayun ya. Ya emak tak uduh aya si Elsa. Kadieu mah ayo ke menang hadiah. Mi tanu pake jilbab ungu. Kadieu mina kadieu hayu. Hayu. Kadieu mi hayu engal. Tiasa mapahna teu? Teu tiasa. Oh. Aduh si Andin datang. Mak damang mak. Kadieu mina. Kadieu mina tapi bisi ragrag. Meni garelisnya emak kasa kadieu mah. Dipayun. Ayo sok kadieu ayo. Ayo. Kadieu. Eta si Elsa nuturkeun. Kadieu mi empak dot dom pak dot. Teu pak dot dom pak dot. Tah kitu. Kadieu mina. Kadieu mi. Ala. Mi damang kadieu mina tadi. Meni garelisnya. Inilah artis KDI yang tereliminasi. Keprok lah atau keprok. Aduh, mak arek nyebrang. Ih nyekelan, wah itu. Kadieu tuh nanti saeutik ieu meni haleurin. Mi punten mi teh saha namina? Ibu Warung. Ma'ruf gaduh putra barahiji? 4. Waduh meni gaya 4. Ieu mah orang Jakarta segena teh. Gaduh putra 4. Ngeureuyeuh keneh. Cium meni sieun. Salat maksudnya salat. Atuh beraku. Gaduh putra 4 ngeureuyeuh keneh. Caroge aya keneh mah? Aya. Ya? Aya. Oh randa. Paku aya randa ye. Di data maksudna teh. Ma gaduh tos cicing geulang ngobrolan. Jadi teu konsen. Entong nyeklan bujur getek ho. Em cemak-cemak. Ma tos lami jadi randa. Lami. Tos lami hoyong nikah deui teu? Teu. Saha nu daekeun atuh. Tu nyeklan deui itu. Ma saha namina ma? Eba. Oh ma Eba. Tama si saebahnya. Ma Eba, gaduh putra bara hiji? Dua. Gaduh caroge? Gaduh hiji. Hiji ya.
Ya emang hiji. Beraku anak dua, salaki dua. Ayah kene caroge nama ayah. Sahana Mina. Abah Ming. Abah Ming cina gitu. Mak Eba orang mana, Mak? Orang Citaman ya. Desa Citaman, orang Citaman. Desa naon Mina? Gunung Manik. Sahana Mikuwu na. Eta kan hihihi. Nya blokna Citaman, desana Gunung Manik, sahana Mikuwu na. Apa? Oh, can kenalan ieu iya, Bapak Kuwu teh, Bapak? Su, izin. Pak Sukarna. Leisna gagne. Bapak Kuwu di payu teh, Kang. Kumaha? Iya mah kita kenalan mani hese. Mak-mak orang mana emak? Orang dia. Orang dia cina. Naon nami lemburna iya teh? Hah? Nami lemburna naon? Taman Baru. Taman Baru? Desana? Desa Sunia. Sunia? Oh, kecamatan naon namina? Banjaran. Banjaran. Emak kecamatan naon? Talaga. Talaga. Kabupatenna? Majalengka. Provinsi? Jawa Barat. Jawa Barat. Provinsi? Geringan Jawa Tengah. Emang Banjaran ke Jawa Tengah? Oh, Talaga mah bener Jawa Barat. Urang kurun ke Jawa Tengah. Jauh teuing mah Jawa Barat. Negara Indonesia. Indonesia, Indonesia, Indonesia atau mata ma kuneng aja jah balik dipasihan hadiah. Naon hadiah na tanda-tanda orang tereh maut ayat tilu ayat marah hiji cina. Tilu, opat. Ini nambahan jadi opat. Ayat tilu, naon nuka hijina. Salat. Kita mah rukun Islam atau mata. Tanda-tanda orang tereh maut ayat tilu anu kahiji kulit geus peot. Ma peot encan. Ieu mah teu ngaku, heeh. Peot encan. Nya antos enggak teu sepuh atuh. Ieu mah tereh ieu. Menang barokah. Anu kadua huntuna geus coplok. Huntu coplok acan ma. Atos. Cobong, empong. Cobong. Ma coplok encang. Encang. Oh encang. Ada gini ngetan gesek, eh pada. Oh tengaku iya ma cina. Peot encang. Hutu coplok encang. Encang. Ma. Mampong. Anu katilu rambut tos huisan. Ma huisan acan. Tos. Tos. Ma. Atos adaya huisnya. Ih ma isukan. Menang barokah, turutan, kayak menang hadiah, turutan, hayu. Salatum. Salatum. Bisalamil mubin. Bisalamin robin. Sudah katincak gitu suatu ya. Linuk totitain. Hayu kak, enaknya gue pakul udah tinggal ikut, hayu. Linuk totitain. Linuk totitain. Linuk totitain. Sipatin-sipatin mama. Ya goromi. Ya goromi. Hayya manjana. Manja manjana. Manjana, teangan coba ayo manjana. Mak teh jimat, langki teh ayah deui. Ece hoyong kenging barokah ce. Mau dapat ke rumah mau. Kita gak bakal dapat barokah, gak bakal dapat keromah. Rek katanya ke dukun, katanya ke kuburan. Tapi yang namanya keramat ada pada doa. Ibumu. Bapak gue tak gitu kuai. Neng hayang cerik, tanya atuh neng kunau nangis gitu. Kapan ke ibu di... Neng kunau nangis gitu. Nangis, neng kunau nangis. Katincak mak neng nyeri itu mak. Aduh. Mama, ma turutan kayak menang hadiah. Hoyong lu berem, hoyong lu biru. Ada kamu ibu. Eng nu berem hayang nu biru. Nu berem. Wes.
Kira-kira kumat dianggenao meli pulsa. Emak gaduh handphone, oh gaduhin Facebook. Nau namanya Facebook na, oh nini jendil at yahoo.com. Tampi nyama, so tampi, hayu tampi, tampi engal, engal, tampi, so tongkal luar peting-petingnya. Paur lo papa muda, enak maker usum, kaci kuda, kajati sari, kaci huni, kajati rasa, pamuda zaman kiwari, nini nini diper. Astagfirullahalazim, tampinya mak, sok, kanggo mak kadita, sok sing sehat, sing panjang umur, kajen batur maut, oge mama ulah maut. Sorangan we tapi hari kiamat. Nah, ngalamun wae. Mak ngalamun hoyong naon, ayang kawin doi, ajong saha. Hoyong nu beureum, hoyong nu biru mak. Hah? Hoyong nu beureum, hoyong nu biru. Beureum. Mak, mak hoyong panjang umur. Hoyong. Hoyong baraha ratus tahun. Ya, kan? Lami-lami. Tong lami-lami. Urang mah umat Kanjeng Nabi, moal tebih usiana ti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi usiana dugi ka 63. Lamun emak usia entos 62 tahun, 12 bulan, 28 poe. Oh sapoe deui. Menang barokah. Emak emot kene teh usia emak sabaraha? Ah, 17. Ya pake lejing teh ya. Oh, pake lejing. Tapi mak sok tampi tah. Ya hebat. Iya Pak Endang sarang Bu Ika selain ngundang Neng Ajijah isukan emak ya di Indosiar. Setel TV nanya jam 12 berang ayah di Indosiar dalam acara patroli. Udah tanya waku buser iya emak beneran iya. Mak iya. Ari Kanjeng Nabi lahir di mana? Tadi teteh di Mekah. Di Mekah. Di Kurebken? Di dia. Ari emak di dia saha. Di Madinah. Gusti di dia, Nabi Tukimin meran. Mak Kanjeng Nabi teh lahir di Mekah, dikurebkeun di Madinah. Ari emak rek di mana? Nabi mandi di taman atau? Di taman weh, ngagotongnya jauh ke Madinah. Di dia weh emamanya. Ari Kanjeng Nabi lahir ping 12. Gak. Tanggal 12. 12. Tanggal 12 berapa? Ya. Tanggal 12? Agustus. Agustus? Naon mah itu tanggal 12 Agustus aik balap karung mah. 12 Rabiul Awal pada malam tahun? Tahun baru. Tahun baru? Tahun gajah mah atau tahun baru? Mene gaya di Caman, di Citaman mah nyanyi nyengit petasan gitu mah. Entek tekan dia bujur lagi. Mas sing sehatnya, sing panjang yuswana alhamdulillah. Mumpung orang tua masih ada, berikan perhatian, berikan kasih sayang. Bawa kenu lembut-lembut, tolong dibawakan akar kalapa. Karuna mapakna masih bawa huntuan. Yang udah gak ada, ziarohin makomna. Mudah-mudahan makomna sing jatan makom raudhah min riyadil jannah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ajijah izin mual tia syalami abah. Terus dia pada langsung ngawas deui di Karawang. Di Karawang langsung ke Soekarno-Hatta. Naik pesawat Garuda, aya uleman di Perdana Menteri Malaysia dalam rangka khitanan si Upin jeung si Ipin. Emang ini melohok wae. Ya sebelum kita akhiri pangaosan, sami-sami orang ngadoa, mudah-mudahan orang kenging ilmu nu manfaat, hajat dikobul, urusan dimudahkeun, wabil khusus keluarga besar Sahibul Hajat, Pak Endang sareng Bu Ika, kenging barokah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربونا صغارا.
Allahumma ja'al majalisana hadha majalis Rasulillah wa ayyamana ayyama Rasulillah wa layalina layali Rasulillah wasrah sudurana bi'ulumi Rasulillah wa mla' qulubana bihubbi Rasulillah wajma'na ala habibika al-Mustafa birahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mi, tanda dikabul doa, diangkat tangan sami-sami, itu tanda dikabul doa. Ayo namanya tolak bala, nukuma tolak bala balikin hiji, angkat hiji, angkat tuh angkat, dadah. Udah tinggi-winggi, hempo, mudah-mudahan manfaat. Nyuhunkan dihapunten bila ya kelepatan. Allahul muwafiq ila aqwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.